Hidup itu jangan menginginkan luar biasa. Salah, sebab timbul dari luar biasa akan menimbulkan kibir, takabur. Biasa-biasa bae sebab Kangjeng Nabi ge innama ana basyarum mislukum. Tetapi begitu diteliti eueuh jelema anu naik mi'raj, eueuh nu naik ma'rifatullah lamun teu boga pagawean luar biasa. Urang hayang luar biasa ulah tapi kudu boga pagawean lahir jeung batin lu luar biasa. Sebab kadituna ge, kadituna diteruskeun kapan faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih abada. Falyamal amalan shalihan berarti zahir, ulah isyrok berarti batin. Kudu seiring, kudu ngabogaan pagawean zahir jeung batin anu luar biasa. Moal diisrokeun Kangjeng Nabi lamun teu luar biasa. Di antara umat Kangjeng Nabi aya nu boga pagawean luar biasa, teu kudu jauh-jauh. Syekh Abdul Karim ti Mekah hiber ka Banten. Syekh Asnawi Caringin hiber ka Banten. Syekh Mansur Cikadueun hiber ka Banten. Haji Agus hiber ti nu ngora ka nu kolot. Mantap eta ge hiber kan naik Lexus. Je eueuh jelema nu diangkat ku Gusti Allah tanpa luar biasa. Moal aya eta Ki Arwani hebat boga pagawean nu luar biasa. Abuya Cidahu hebat boga pagawean nu luar biasa. Eta Kiai Dimyati Kendal hebat boga pagawean luar biasa. Habib Lutfi Kuari istimewa jasa sebab naon sering nyana nyaritakeun Ki Uci anu Ki Aci anu berarti kan luar biasa. Heueuh akur asal nyana ngabejaan bae ka Haji Agus bener, asal nyana nelepon ka Haji Agus bener, ngan aya nu hiji teu bener rahasia tiluan bae amin. Nah iya kan berarti kan luar biasa. Urang kuari lamun salat model kos kieu bae ye atuh moal naek-naek. Moal naek-naek contona Haji Pendi. Usolli fardal maghrib, Allahu Akbar. Karunggoni di mana dilipat nanya? Si Idai si aja sata si Idai. Asana ngahiji budak tah. Wah, isuk moal bisa ka kirim ka jeung kukumaha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Salat maghrib 4 rakaat. Atuh moal naek-naek. Kos kitu mah janu naek mah sakumaha tadi. Fal ya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih abada. Urang hayang luar biasa ulah, tapi urang kudu boga pagawean luar biasa. Gancang bae kiai hebat henteu lamun aya jelema bisa hiber teu hebat. Naon sababna? Aya nu bebeja ka Ibrahim bin Adham, kiai lamun Kangjeng Nabi Isra Mi'raj buh pohara jasa di negeri Mekah ke negeri Palestina naik ka luhur 2 jam, wakilah hanya 4 jam. Masya Allah hebat amat. Andai kata aya umatna bisa hiber hebat henteu. Cek Ibrahim bin Adham teu hebat, nu hebat mah lain kos kitu. Kok bisa teu hebat sih? Atuh jam manuk ge bisa hiber. Manuk ge bisa hiber teh hebat, ditembak bisa. Bahkan aya deui ulah-ulah wali, boa-boa lain wali cek Ibrahim bin Adham. Naon tuh? Atuh setan mah ti masyrik ka magrib sakiceup. Ti magrib ka masyrik atuh sakiceup kapan setan mah. Apan ingkar ka Gusti Allah, pan bisa hiber bae. Nu mantak kamari ge aya nu ngomong ka kula, "Kiai, kok eta cadanya yang subur bisa hebat gitu? Pan elmuna kos kitu sih." Ai sia, atuh jurig mah leuwih hebat. Jurig mah leuwih hebat, Masya Allah. Mun dicaritakeun kehebatan jurig, wah tuh hebat jasa. Ieu ge nu daratang ka dieu buah campur jurig. Ulah dikira. Teu hebat ah. Jih, lamun daya jelema bisa napak sancang, Kiai eta Kiai Ibrahim hebat henteu. Oh henteu. Mun bisa di laut atuh henteu. Kunaon emang atuh lauk ge bisaeun di cai. Ulah hese-hese. Makhluk Allah bisa ulah hese-hese teu hebat henteu. Abdi mah singkat bae kiai nu hebat kumaha, nu hebat mah nu tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para keluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, wabil khusus kakersana Gus Nuril oge ka Al Habib Abdul Razak oge ka Kiai nu nembe yakni Kiai Haji Asep Mubarak. Rerencangan simkuring waktu di Ciberem nuku simkuring dijelaskeun kamari, insyaallah mubalegna lurah, jadi horeng lurah pondok. Korina kepala desa duet datang ke kuari macet teu datang, wallahu alam aya kepala desa di dieu nyogok meureun supaya eta kori ulah datang, sebab engke lurah-lurah kasinggung. Lurah itu mah bisa maca Quran, ai lurah di urang mah bisa marabok, jadi pan kasinggung. Asana camat ya anu ngajegal ya. Para kiai anu sanesna di dieu aya Kiai Haji Subandi, aya Kiai Haji Amir, aya Kiai Haji Fudoli Fudoli, aya Kiai Haji Jamal, aya Kiai Haji Mami Cikupa tukang kenteng, Kiai Haji Agus Ali, jeung Kiai Kiai nu sanesna, Kiai Zainal Abidin bos Tipiko nu alhamdulillahirabbil alamin. Teu hilap aya Kiai Haji Supendi. Lamun hayang meuli karung kangana, lamun hayang meuli aspal aya deui hiji. Kiai Haji Firdaus ka surga Firdaus can puguh ngadeukeutannya na bae. Aya deui beusi deuk meuli beusi Haji Rosidi. Nu jelas alhamdulillahirabbil alamin. Dina wengi ieu urang dikersakeun ku Gusti Allah tiasa kempal di dieu, lain undangan panitia, lain undangan kula, tapi undangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun teu kasorot ku rahmat Kangjeng Nabi, moal daek diuk peuting-peuting di dieu, lantaran kamari ge wayah kieu di hareupeun TV, tapi malam ieu mah disorot ku rahmat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan bener-bener aya dina rahmat Allah. Di akhirat urang dihijikeun jeung nu boga rahmat di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di awal tepi ka tadi simkuring sangat mengamati secara seksama. Nu alhamdulillah otak urang mun buatan Jepang moal mahi. Uraian-uraian ti mimiti Gus Nuril, Abdi Rozak, Habib Rozak termasuk ketua panitia, tambah tadi Kiai Asep, ya cek kula mah loba jasa teh mah ilmu. Hampir teu kawadahan lamun buatan Jepang. Tapi kulantaran buatan Gusti Allah asana can sakumaha ilmu nu asup teh aja keluar deui. Asa can dieusian. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, simkuring mah doa lantaran jamna geus jam 12 kurang 20, menunggu jam 12 siapkeun kantong nu mana tadi duit nu deuk disiapkeun jang masjid, panitia na geura siap-siap, kotakna moal loba nu dibahas ku simkuring mah sebab sakadar ngumpulkeun jelema atau kukumpulan di dieu urang ieu keur ngabangun masjid. Kula nyaho warga Sukamantri geus siap aya nu sajuta saurangna jang mayar motor tapi tamah nu jangka masjid mah nu 10.000 nu geus teu kadeuleuan gambarna eta ge deres sugan deh ku 10.000 ka sorga. Amin di mana horeng. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Langit bumi katut eusina adalah ciptaan Gusti Allah. Di antara ciptaan Gusti Allah nu pangmulyana ialah manusia. Nu mantek manusia ciptaan Allah nu pangmulyana lantaran didukung ku dua kekuatan nu optimal. Nomor kahiji kekuatan jasmani, nomor kedua kekuatan ruhani. Nu boga dua kekuatan nu paling sempurna ti sekian manusia di zaman Kangjeng Nabi Adam ialah jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyata pangmulyana ialah saur anjeunna. Ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Sim kuring teh pilihan tina pilihan tina pilihan. Tina pilihan Gusti Allah jelas lantaran diangkat jadi nabi sekaligus diangkat jadi rasul. Dibere wahyu ku Gusti Allah. Tapi Kangjeng Rasul dina Al-Qur'an ngabahasakeunana sederhana pisan. Kul innama ana basyarum mislukum. Sim kuring mah jelas sarua manusia seperti aranjeun. Anjeun dahar sim kuring dahar, anjeun nginum sim kuring nginum, anjeun sare sim kuring sare, anjeun jima sim kuring jima, biasa. Akur jeung aranjeun ngan yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Dibere wahyu titah mangeranan teh hiji ka Gusti Allah, sampaikan Muhammad ke seluruh manusia bahwa pangeran teh ilahukum ilahu wahid. 14 abad anu silam Kangjeng Nabi nyampaikan ke umat, dilanjutkan ku para sahabat, tabi'in, asba tabi'in, aulia aulia Allah, datang ka Kiai Asep tadi ngajelaskeun akhlak-akhlak nu sakitu pohara. Ieu lah Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dipilih ku Gusti Allah, memang geus direncanakeun lantaran Kangjeng Nabi mah maksum teu katempelan ku dosa sabakatul hiber-hiber aja. Eta lah nu titah dituturkeun ku urang sebagai umatna, sarua ulah katempelan ku dosa sabakatul hiber-hiber aja. Ditaluturkeun ku para sahabat, ditaluturkeun ku para tabiin, ditaluturkeun ku para aulia aulia Allah, dituturkeun ku ari ku Kiai Golkar. Alhamdulillah Nabi kakatuhu, Golkar kakenca. Kangjeng Nabi mah tilok aya di handapeun tangkal caringin nya nama. Kunaon ai kiai di dieu mana kiai nanya. Ah, mau disebutkan isi. Tuh. Gancang bae Kangjeng Nabi teh rindu jasa ka Gusti Allah. Nu mantak rindu Kangjeng Nabi teh lantaran dikiriman bae wahyu. Di mana butuh jol wahyu melalui malaikat Jibril, asal butuh jol malaikat Jibril mawa wahyu. Geus luar biasa wahyu. Ku Kangjeng Nabi teh dirasakeun, disampaikan, dirasakeun, disampaikan. Ai jeung nu mere wahyu na can kapanggih. Rindu Kangjeng Nabi teh. Urang lamun dikiriman bae cucur ku kabogoh urang, cucur deui, atau kue cincin deui, kue cincin deui. Tetep bae kue cincin teh dideuleu, diteneng-teneng dideuleu, ai can kapanggih jeung nu nyieunna mah cucur tinggal cucur. Tetep bae rindu ka Sarwiti. Lamun urang nyaritakeun rindu ketika jauh, ruh rinduna luar biasa. Makin deket jeung Sarwiti, makin menjadi-jadi rinduna. Nu paling rindu menjadi-jadi ketika aya sapager doang, urang di jero, Sarwiti aya di luar. Masya Allah, eta mah paeh ge hampir. Rindu menjadi-jadi teh kos kitu, tanyakeun ge. Ka Rusdi. Coba ge. Duh, di mana-mana nyana nyaho aya di belah dieu, urang di dieu, aya tembok. Ngaji mah ngaji bae nu didengekeun sora nyana. Aya eueuh Sarwitinya, aya eueuh Sarwiti. Duh, Masya Allah. SMS na geus loba jasa ieu. Kangjeng Nabi rindu ka Gusti Allah. Nyeng celing hate teh hayang kapagih kikirimanana geus loba. Oh, cek Gusti Allah, Jibril, jemput hamba kaula nu ngaran Muhammad, rindueun ka kaula. Mangga, cek malaikat Jibril. Tuh di Masjidil Haram, bawa ka dieu ka Sidratil Muntaha. Mangga. Ku abdi bae diakep, ih ulah. Ulah diakep, cokot kendaraan buruk bawa ti sorga. Ai kitu eta kendaraan buruk bisa dibawa ka dieu? Bisa. Engkena jangsa loba keneh buruk di surga jang panitia Rajab mun teu korupsi. Jang Pak Camat, jang Padan Ramil, Kapolsek, kuat-kuateun habek ka buruk. Kulantaran buruk mah cepet nyana kurang nyekelan raga. Ah, Kapolsek mungsrut ragag ti buruk lantaran nabeuh priwit tak kenceng teuing. Camat ragag, lurah mah hepe gepeng. Iya, buruk mah cepet teuing teu kaudag. Masya Allah, aya panitia Rajab gitu. Cekelan mah nyekelan nya geus puluntang-pulanting nya gitu. Ngan teu datang tetep. Teu daratang ka sorga naik buruk sebab biasana nya mah naik Mio nang ridit. Ai buruk mah kudu ditumpakanana ku ahli Allah. Ari ieu nu are di dieu cek Ki Asep ge tadi kiceupna kiceup kredit. Pasti di akhirat mun ieu ditumpakeun ka buruk ragag. Dijamin beungeut kieu mah ragag. Amin. Cak Haji Mamin aing ragag moal ye. Gancang dibawa buruk bersihan heula. Jang contoheun urang besi deuk naik buruk bersihan heula. Taekeun Jibril, geus peuting ngajina ye 10 menit deui. Berangkat, set, datanglah ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa taekeun, taek ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha terus naik. Wah, cek malaikat Jibril, kuring mah dugi ka dieu Muhammad. Teu bisa naik ka mustawa. Is manya kita tadi ge milu henteu. Lain wilayah, wilayah Sukamantri mah sakikieuna. Deuk diperebutkeun ku opatan. Tapi kuring nyaho pasti nu menang sim kuring demi Allah nyaho. Hiji. Rame jasa. Tadi kuring ngobrol jeung Kapolsek harti ku sim kuring. Di ditu aya anu ribut gara-gara bendera disoekeun. Cak Kapolsek, kenapa? Nyobekin bendera aja kok ribut. Kalau disobekin bendera kok ribut, kenapa iman disobek nggak pernah ribut? Hebat ya Kapolsek urang. Masya Allah karim. Teu sangka asana ieu ditumpakeun ka buruk naik deui. Ngan can tentu aya datang mah. Aduh, ngan lumayan we 2 kali naik buruk tanyana. Sugan we datang ke pertengahan jahanam mah. Heuh, maksudna di dinya diistirahatkeun heula. Tapi istimewa Kapolsek kulit. Kulit mah selalu menyimak. Ih, hebat bahasana. Masya Allah. Hiji. Nomor kedua, alhamdulillah Kiai lapor kepada Pak Kiai. Wow, tuh lapor mah bahaya sia ka aing. Di Masjid Al-Muhajirin selesai Pak Kiai. Gontok-gontokan antara ahli sunnah dan Muhammadiyah saya selesaikan. Kenapa kamu ribut? Kitabnya sama Al-Quran, hadisnya sama Bukhari Muslim. Kita ngenabi ke Muhammad, kemudian Tuhannya Allah. Kenapa mesti ribut? Selesai. Alhamdulillah. Pasti eueuh nu nyogok tabat. Pasti tama selesai tama urusanana. Naik deui ta ka buruknya. Sugan bae datang ka 3 perapat mah di dinya tah. Tunda deui ku buruk. Nyawa datang nyawa moal aja. Teh. Diawali ku surat Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tujuanana linuriyahu min ayatina. Allah rek ningalikeun ayat-ayat Allah. Diakhiri ku surat An-Najmi. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu syadidul quwa. Al-ayah Datanglah ke ayat ieu ieu tah. Kuring barang neuleuh tadi, oh iya ayatna laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kangjeng Nabi berangkat melalui buruk dipanggil ku Gusti Allah. Ja urang ai hayang-hayangan mah moal bisa. Kuari urang nyieun proposal ka Gusti. Hayang diberangkatkeun ulah ka Baitul Maqdis, ulah heulanan ieu mah ieu ka Madinah bae. Angel 12 tahun kaburu modar. Jamaah Bang Haji Yasin anu dek berangkat jeung kula, Masya Allah nu geus paeh 5. Geus paeh 5. Teu bisa berangkat. Hese lamun lain panggilan Allah. Ieu ka dieu ieu, ieu ka dieu. Lain semata-mata nang urang panggilan Allah. Dek dieusian ceuli ku hikmat-hikmat, dek dieusian mata ku hikmat-hikmat, dek dieusian sungut ku cau-cau. Aya. Teu kabagian. Tapi nu paling istimewa Gusti Allah teh ngamimitian ayatna eta ku bintang. Wan najmi idza hawa. Demi bintang ketika terbenam, teka tingali ku lubuk panon, teka deuleu ku mata. Tapi kok dipake ku Gusti Allah sumpah teh sembarangan Gusti Allah teh. Dina Al-Qur'an make sumpah wan najmi idza hawa. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Lantaran dek nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi, make sumpah nage wan najmi demi bintang. Nu kadeuleu ku urang bintang teh laleutik. Kok pake sumpah sih ku Gusti Allah? Ternyata begitu ku urang dikaji dina ilmu falak, ahli astronomi mendeteksi ternyata bintang jumlahna aya 30 miliar. Eta teh kakarak di galaksi urang Bima Sakti, sedangkan jumlah galaksi aya 500.000 galaksi. Bintang anu terdekat jeung bumi eta jarakna adalah 4 tahun cahaya, sekitar 23 triliun mil. Saluhureun eta aya bintang ngaranna bintang Arcturus. Saluhureun eta aya bintang-bintang mega. Eta bintang teh kira-kira 14 tahun cahaya. Kemudian aya bintang deui nu 50 tahun cahaya, aya anu 100 tahun cahaya. Urang geus jelas jaho aya bintang Andromeda, eta adalah 1 juta cahaya. Masih keneh loba keneh bintang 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 bintang. Oh, horenganan. Iyalah nu bakal dilalui ku Kangjeng Nabi teh. Mantak Kangjeng Nabi dibahasakeun dina eta Al-Qur'an wan najmi. Mun tadi dibahasakeun demi bintang, lantaran bintang eta nuduhkeun. Ih tidak, Kangjeng Nabi leuwih tibatan bintang nuduhkeunana nu mantak wan najmi idza hawa, demi Kangjeng Nabi nulir teu beda seperti bintang idza hawa, di mana-mana lenyap tina pangdeuleu panon naik dibawa ku Kangjeng malaikat Jibril menghadap Gusti Allah jeung sopralna. Sanajan diperdebatkeun nu jelas Kangjeng Nabi teh naik ka Sidratil Muntaha. Tidinyalah Kangjeng Nabi istimewa dibandingkeun jeung planet-planet anu lain teh eueuh nanaonan. Jeung keutamaan Kangjeng Nabi eta kakarak jarakna hungkul. Lamun urang nyaritakeun kekuatan cahaya bintang, kekuatan cahaya bintang teh aya anu 23 kali lipetan bumi, lipetan matahari, aya anu 30 lipetan cahaya matahari, aya anu 100 kali lipetan cahaya matahari kekuatan panasna, bahkan aya nu 500.000 kali lipat kekuatan cahaya panon poe. Horeng teu sambarangan Gusti Allah dina Al-Qur'an wan najmi idza hawa. Demi Kangjeng Nabi nulir teu beda jeung bintang. Anu nuduhkeun ka umat karasa ku urang pituduhna malam ieu geus dicaritakeun ti awal tepi ka akhir. Luar biasa Kangjeng Nabi teh. Mantak mau dhalla sahibukum mama gawat teh sasar teu kaliru Kangjeng Nabi teh. Da Kangjeng Nabi mah wa ma yantiqu anil hawa teu pernah nyarita timbul tina hawa nafsu, in huwa illa wahyun yuha, kecuali wahyu. Kangjeng Nabi ditaekeun teh sakumaha tadi linuriyahu min ayatina, bukti henteu nyata. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, Kangjeng ningali kana ayat-ayat kebesaran Gusti Allah. Kunaon eta? Ku beningna hati. Lain Kangjeng Nabi bae. Umatna di mana bening bisa ningali ka Gusti Allah ku mata hate, di akhirat bisa ningali ka Gusti Allah ku mata ieu. Lamun para aulia Allah geus deuleu ka Gusti Allah kana kebesaran Gusti Allah ku mata hate, lantaran beningna hate. Deuleu sakumaha Kangjeng Nabi. Nah, Kangjeng Nabi teh ti mimiti berangkat Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa naik ka luhur ka Sidratil Muntaha. Dedeleuan-dedeleuan Kangjeng Nabi sebagai ayat-ayat Gusti Allah anu luar biasa geus didardirkeun ku Imam Dardir. Di Bukhari geus nyata, di Muslim geus nyata, uraian-uraian ulama ngajelaskeun uraian ucapan Kangjeng Nabi jelas. Ngan aya hiji beja geus peuting ieu mah ye nu sok dicaritakeun ku Sidina Ali. Wa qala Ali Aliun radhiyallahu an karramallahu wajah. Cek Sayyidina Ali, dakhaltu ala nabi ana wa Fatimatu, sim kuring lebet ka Kangjeng Nabi sareng garwa sim kuring Siti Fatimah putri Kangjeng Rasul. Barang lebet ka Kangjeng Rasul, Masya Allah, kapenda Kangjeng Rasul teh yabki bukaan sadidan, keur nangis pohara nangisna pohara. Fakultu, cek Sayyidina Ali, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, mayubkika, naon anu nganangiskeun ka tua? Qala, saur Kangjeng Nabi, ya Ali, lailatan usriya bi, ketika peuting diisrokeun sim kuring, raaitu nisaa ummati yu'adzabna adzaban syadida, sim kuring ningali ternyata horenganan nu loba disiksa di neraka jahanam teh awewe-awewe umat kula. Nah iyalah laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kangjeng Nabi ditinggalikeun berbagai ayat-ayat Gusti, di antarana Kangjeng Nabi didelekeun ka sorga, bahkan Kangjeng Nabi ngalengkah ka sorga, ditinggalikeun ka neraka, bahkan Kangjeng Nabi aya cicing di tengah neraka ningalian saha ieu nu panglobana ahli neraka. Ya Allah ya Rabbi, horenganan sarwiti ambalayah di neraka awewe malulu Gusti Allah nu agung. Cek Rusia dena aing teh jadi awewe can puguh teu ka neraka nya lagi. Awas ya, tas awewe lalaki ya, awewe heula. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bi sya'riha. Sim kuring teh ningali awewe digantung rambutna di neraka. Duh, ya geli dimaguha ngagolak embun-embunanan. Ndek teh cari kumaha cek Kangjeng Nabi. Wa ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bilisaniha wal hamim yusabbu ala halqiha. Belah dia aya awewe deui digantung letahna. Sementara cai panas dikucurkeun kana lak-lakanana. Dek teu kumaha cerikna. Wa ra'aitu imra'atan yusaddu rijlaha ila zadiha wa yadaha ila nasyatiha. Aya awewe anu digantung di talian di bagudet, sukuna datang ka susunat, leungeunna datang ka embun-embunanana. Wal malaikatu yadribuna ra'saha, Sementara malaikat nenggelan sirahna di maqami aminan nar, maka pentungan tina seuneu. Deuk kumaha teh ceurik na Ali. Wa ra'aitu imra'atan wajhuha wajhu khinzir wa badanuha badanu himar. Aya awewe deui aneh. Ari beungeut na beungeut na ieu beungeut babi, ari awakna awak himar. Dek kumaha teh carikna terakhir wa ra'aitu imra'atan ala suratil kalbi. Awewe rupana kos anjing bae. Kos anjing kumaha teu cerikna Ali. Taqamat Fatimatu, Siti Fatimah nangtung. Kemudian Siti Fatimah teh naros ka Kangjeng Rasul. Ma amaluna? Dupi amal naon eta awewe sehingga yu'adzabna bi'adzabin syadid, disiksa anu pohara jasa ya Rasulullah. Saur Kangjeng Rasulullah amal mu'allaqatu bi sya'riha fa innaha kanat la tughatti sya'raha minar rijal. Awewe anu digantung buukna kemudian dihandapna digarang make seuneu, ieu otakna embun-embunana ngagolak seuneu, eta adalah umat simkuring. Awewe anu buukna rurundayan di hareupeun salaki, di hareupeun lalaki mana bae nu lain mahram. Pan kuari deuleu di ditu di hareup isuk-isuk jam 7. Pan kolot ge kararieu bae neuleukeun. Itu mah buukna mantep tuh. Weh, mantep jasa itu mah, putih deui. Orang mana itu? Wah, Lampung. Gede adat ieu mah ye. Ai itu nu ngarundai itu hideung berbes. Coba bayangkeun ku Kangjeng Nabi geus kadeuleu walaqad ra'ahu min ayati rabb walaqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Masya Allah. Ari eta nu digantung lisana ya Rasulullah. Wa amal mu'allaqatu bilisaniha, anapon cek Kangjeng Rasul awewe anu digantung lisana. Kemudian lak-lakana dicician ku cai panas. Fa innaha kanat tu'zi zaujaha. Eta mah awewe anu sok nganyerikeun lisana ka salakina. Asal salakina tas ngariung bae haju bae tas di mana? Peuting-peuting keloloyogan malulu, batur ge bali. Sapira mau berkat doang, kok koprak beak 12. Moal dibejakeun aya jelemana di dieu. Coba eta awewe nu kos kitu cilaka 12. Asal boga duit diusapan salaki, asal teu boga duit balik ka ditu. Gedean kanjut bae. Ngojek ku ngojek na teu meunang duit bae. Mabur. Cek salaki hek hek bae. Mun sugih aing nyandung ye sebenarna mah. Ngancamna kana nyandung. Ieu ge nu ngaharewas panitia masjid geus aya tilu ye. Kiai kawinkeun atuh. Emang kunaon? Nu di imah galak. Ya Allah. Cilaka ye si gade. Ai eta anu digantung susuna wa amal mu'allaqatu ala sadiha, anapun awewe anu digantung susuna fa innaha kanat tu'zi farasha zaujiha. Eta mah di mana-mana salakina eueuh nyana siapeun didayung ku tatanggana. Mempersilahkan ka nu sejen, bahkan masang tarif nyana. Masang tarif. Tukang ojek cukup 10.000 utang. Supir angkot 15.000. Ya Allah. Tukang kenteng 50.000. Kiai emang aya di Cilongok? Aya. Kula nyaho jasa nu pasang tarif itu nyaho. Emang kiai pernah ditawaran aing? Siap. Nu loba jasa di dieu tah, di Kebon Kalapa. Masya Allah pohara jasa itu. Pak Kapolsek ge sering ngider. Maksudnya neangan kana ge. Geus teu bareres ieu. Lah ulah sok sombong atuh pan di deuleu di ditu yang subur ge kos kitu. Atuh si Lutfi ge pan kos kitu. Atuh meureun nu dariuk dieu ge asana atuh lah. Ngan teu kanyahoan we. Is mudah-mudahan udah diuk dieu mah teu, amin ya rabbal. Ngan hayang doang. Kakarak endek doang. Mudah-mudahan ulah jadi. Lamun kukula dibukakeun bukuna di Pemda lillahi ta'ala nya. Nyaho kula. Oh, sombong kiai sekali-sekali memang sombong kula. Nyaho kula mah lain lalagaan mun kuari bupatihna hadir Bupati Zaki dek dibejakeun ku kula. Dek dibejakeun. Emang bupatina moal marah? Moal, ja nyaho kula ge kartuna. Moal be pokona mah. Nyaho. Lurah nyaho sakabupaten Tangerang nyaho lurah nu mabok, nu judi, nu zina. Lillahi ta'ala nyaho. Lillahi ta'ala nyaho. Orang Pemda mun dibukaan bukuna, tek tek urang mana-mana ge nyaho jasa. Lah sombong, ya emang ku sombong kitu nyaho. Ieu mah ndek nyaho bae min. Ndek nyaho bae. Wah cenah disumpah atuh wani jasa ieu keur mi'raj pan. Je emang kumaha gitu. Lalakuan nu mantak bupati teu wanieun ge ka dieu. Tadina mah ieu tren awal jang haol. Ieu tren awal sebenarnya mah ieu. Kukula sebenarnya ndek diangkat ieu bupati ieu. Ya Allah ya Rabbi teu hadir awas ya Jaki. Waing kapanggih awas. Awas dek dinaonkeun moal dinanaon. Nyana geus mere rekomendasi untuk pemindahan gardu. Kulima ndek nanya ka bupati teh dek kieu doang, Pak Jaki, kok nggak tajem seperti bapaknya sih? Dulu bapaknya saya usul 1 hari besok dibongkar. Ini sebulan kok belum dibongkar? Apakah Pak Jakinya yang saya bongkar? Sembarangan cedeki. Emang aing masuk sembarangan. Oh masalah, Pak Camat ge geus nanda tangan, Pak Kapolsek geus siap mengamankan, Pak Danramil sarua. Pokoknya nyaho pindah bae lah. Tadi geus cek Ki Asep, hayang nu biasa, hayang nu luar biasa. Ya kan? Kula lamun inget kitu inget ka bahasa wali. Hidup itu jangan menginginkan luar biasa. Salah, sebab timbul dari luar biasa akan menimbulkan kibir, takabur. Biasa-biasa bae sebab Kangjeng Nabi ge innama ana basyarum mislukum. Tetapi begitu diteliti eueuh jelema anu naik mi'raj, eueuh nu naik ma'rifatullah lamun teu boga pagawean luar biasa. Urang hayang luar biasa ulah tapi kudu boga pagawean lahir jeung batin lu luar biasa. Sebab kadituna ge kadituna diteruskeun kapan faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih abada. Falyamal amalan shalihan berarti zahir, ulah isyrok berarti batin. Kudu seiring, kudu ngabogaan pagawean zahir jeung batin anu luar biasa. Moal diisrokeun Kangjeng Nabi lamun teu luar biasa. Di antara umat Kangjeng Nabi aya nu boga pagawean luar biasa, teu kudu jauh-jauh. Syekh Abdul Karim ti Mekah hiber ka Banten. Syekh Asnawi Caringin hiber ka Banten. Syekh Mansur Cikadueun hiber ka Banten. Haji Agus hiber ti nu ngora ka nu kolot. Mantep eta ge hiber kan naik Lexus. Je eueuh jelema nu diangkat ku Gusti Allah tanpa luar biasa. Moal aya eta Ki Arwani hebat boga pagawean nu luar biasa. Abuya Cidahu hebat boga pagawean nu luar biasa. Eta Kiai Dimyati Kendal hebat boga pagawean luar biasa. Habib Lutfi kuari istimewa jasa sebab naon sering nyana nyaritakeun Ki Uci anu Ki Aci anu berarti kan luar biasa. Heueuh akur asal nyana ngabejaan bae ka Haji Agus bener, asal nyana nelepon ka Haji Agus bener, ngan aya nu hiji teu bener rahasia tiluan bae tah min. Nah, iya kan berarti kan luar biasa. Urang kuari lamun salat model kos kieu bae ye atuh moal naik-naik. Moal naik-naik contona Haji Pendi. Usolli fardal maghrib, Allahu Akbar. Karunggoni di mana dilipat nanya? Si Idai, si aja sata si Idai. Asana ngahiji budak tah. Wah, isuk moal bisa ka kirim kajian kuku mah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Salat maghrib 4 rakaat. Atuh moal naik-naik. Kos kitu mah janu naik mah sakumaha tadi. Fal ya'mal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih abada. Urang hayang luar biasa ulah, tapi urang kudu boga pagawean luar biasa. Gancang bae. Kiai hebat henteu lamun aya jelema bisa hiber teu hebat. Naon sababna? Aya nu bebeja ka Ibrahim bin Adham, Kiai lamun Kangjeng Nabi Isra Mi'raj buh pohara jasa di negeri Mekah ke negeri Palestina naik ka luhur 2 jam, wakilah hanya 4 jam. Masya Allah hebat amat, andai kata aya umatna bisa hiber hebat henteu. Cek Ibrahim bin Adham teu hebat, nu hebat mah lain kos kitu. Kok bisa teu hebat sih? Atuh jam manuk ge bisa hiber. Manuk ge bisa hiber teh hebat, ditembak bisa. Bahkan aya deui ulah-ulah wali, boa-boa lain wali cek Ibrahim bin Adham. Naon tuh? Atuh setan mah ti masyrik ka magrib sakiceup. Ti magrib ka masyrik atuh sakiceup kapan setan mah. Apan ingkar ka Gusti Allah, pan bisa hiber bae. Nu mantak kamari ge aya nu ngomong ka kula, "Kiai, kok eta cadanya yang subur bisa hebat gitu? Pan elmuna kos kitu sih." Ai sia, atuh jurig mah leuwih hebat. Jurig mah leuwih hebat, Masya Allah. Mun dicaritakeun kehebatan jurig, wah tuh hebat jasa. Ya gen udah datang ka dieu buah campur jurig. Ulah dikira. Teh hebat ah. Jih, lamun daya jelema bisa napak sancang, Kiai eta Kiai Ibrahim hebat henteu. Oh, henteu. Mun bisa di laut atuh henteu. Kunaon emang atuh lauk ge bisaeun di cai. Ulah hese-hese. Makhluk Allah. Bisa ulah hese-hese teu hebat henteu. Abdi mah singkat bae Kiai nu hebat kumaha? Nu hebat mah nu tatadina mabok barang rajaban eureun mabokna. Nu tatadina judi barang balik rajaban eureun judina. Nu tatadina maksiat barang balik rajaban eureun maksiatna kasih kasorot ku sinar Kangjeng Nabi. Nu paling istimewa mah jelema nu daek berkorban luar biasa tanpa hayang luar biasa. Di antarana mengorbankan hartana hayang mardotillah teu hayang hebat, ieu lah jelema nu luar biasa. Dibandingkan jeung jelema nu bisa hiber, hebatan keneh jelema nu boga harta. Nganapakakeun hartana tanpa hayang luar biasa, tapi sebenarnya luar biasa. Ai kiai kos kitu. Lamun urang nyandung hayang luar biasa, cilaka. Tapi lamun urang disandungkeun ku pamajikanana luar biasa, hebat tama kos kitu mah. Boho, tungguan ku urang tah pamajikan anu ngizinan datang ka kiamat sugro. Malaya. Teh, urang belum nyaritakeun di bulak-balik bae ge tadi dinya tah. Mun urang keur acara kewalian, boh hebat. Aya anu wiridan bae jelema teh. Dicarekan ku guruna tolol sia hayang luar biasa, goblok sia aing mah teu nitah kitu jaka sia. Salah. Aya jelema nu puasa bae teu dahar-dahar, tampilingan ku guruna goblok sia. Puasa bae hayang luar biasa sia. Di hareupeun jelema hebat kan? Tolol sia zikir bae tapi hayang luar biasa. Ulah hayang luar biasa walaupun boga pagawean luar biasa. Beuh lamun urang ningali dina kitab kitu kawalian hebat. Lamun urang hayang luar biasa cilaka, tapi kudu boga pagawean luar biasa. Nah ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun tadi ditingali ku urang perjalanan Kangjeng Nabi melewati bintang-bintang-bintang sehingga Kangjeng Nabi disarupakeun kana bintang. Mun kula nyaritakeun nu sabenerna nu dipake sumpah ku Gusti Allah wan najmi idza hawa panjang. Ieu mah mudah-mudahan urang kabehan dina malam ieu ku kumpulan ngagungkeun ka Kangjeng Nabi, mudah-mudahan kasinaran ku Kangjeng Nabi, karohmatan ku Kangjeng Nabi, kakucuran ku Kangjeng Nabi, sehingga tadi teh urang jadi jelema nu luar biasa, nu pejabat nata tadi can adil supaya bisa jadi adil, anu kiai can bisa ibadah mantep supaya bisa ibadah mantep, urang kabehan nu tadina maksiat supaya eureun maksiatna jadi taat, alhasil bisa membalikan fakta tina salah kana bener. Etalah jelema nu luar biasa tanpa hayang luar biasa. Cek Kangjeng Nabi, man ahya awala lailatin min Rajab ahyallahu qalbahu idza matatil qulub. Saha jelema nu ngahirup-hirup awal bulan Rajab, maka ku Gusti Allah bakal dihirupkeun hatena di saat-saat batur pararae hatena. Tadi hate teh aya nu hirup, aya nu pae. Hirup hate ca pae hate poe. Dai hirup mah hate teh ka adi bager bae, ka lanceuk bager, ka uwa, ka mamang, eta ngaranna cang hate. Neuleuh anu ceuri ku urang digerokeun ka dieu. Ya kunaon ceuri? Ulah hayang jajan. Ieu. Aya tong budak leutik ieu cukup ku 1000 2000. Aya deui nu kolotan ngalamun bae. Sia kunaon ngalamun bae. Hayang kawin. Dikawinkeun wae sia. Eta cang hate nu kitu ngaranna. Lain kieu. Sia kunaon teh ngalamun bae. Ku hayang kawin. Sia geus usaha teh encan. Encan. Geus teh usaha hayang kawin tolol si sia mah. Goblok usaha heula tuh. Ulah ka hayang kawin. Pan eta datang ka imah nanya kieu, aing lain dibere jalan, kadanan bere anak nama. Nya dicarekan. Nya ngadoakeun teu bagus teh. Tek paeh ka Pak Haji. Wae hate mah doana gitu bagus bantu batur. Ya eta doa. Jadi cang hate mengenai dagang, modal leutik ai cang hate mah. Aing boga modal 100.000, dagang naon ieu coba ieu? Dagang bari seuri nya nana. Ah, geus cokot cai sumur, gulaan teu neun di hareup. Mareuli jelema, wah tina 100.000 jadi 200.000. Isukna rada diuyahan teh wah dagang ditu gagedean eta cang hate ngaranna. Ai cupet hate mah boga duit 10 juta atau 100 juta aing dagang naon ieu ieu. Dagang endog cek nya teh atuh beusi tabrakan ajur kabeh. Asana rugi cenah cek aing ieu. Duh dagang piring gitu keneh. Kumaha nya isi dagang-dagangna. Poe hate teh nu kos kitu ngaranna ta dagang we hese. Dagang we hese tak bae. Dek kawin ge mani hararese ya poe hate ngaranna. Batur geus kawin deui aya aing. Padahal ieu teh lobaan awewe tapi eta aya lalaki nu puyeng neangan bikang goblok. Poe hate teh nu kos kitu ngaranna. Ai aki-aki kawin deui nyandung. Ai nyana encan deui. Eta teh lain masalah laku teu lakuna poe hate. Poek hate awewe ge kitu keneh. Batur geus kawin deui nyana encan keneh poek hatena. Coba lamun caang masalah lalaki hehe. Masalah lalaki hehe tah seuri bae tah eta ngaranna caang hate. Menang 2 bulan teh boka grogol tuh. Wah, bae mah. Tah saha jelema nu ngahirup-hirup awal bulan Rajab ku cara kumaha ngahirup-hirup teh? Ku cara tobat ka Gusti Allah, lobakeun maca sholawat malam Senin teh tah atawa salat sunah mutlak, salat hajat sare heula atuh, salat tahajud, maca Quran silakeun. Nu bagus mah ulah sare ta sapeuting eta mah. Sapoe teh malam Senin mah ulah sare geus, pokona mah setel TV nonton bola geus. Tarolol eta goblok. Teu inget ka pae aki-aki nonton bola tolol. Masya Allah, Masya Allah. Ayana geus bau kuburan malah kos kitu nanaonna. Dibebenjokeun ku jurig ku setan urang teh maning maca Quran maca sholawat jang teu nyaho kos kitu ge. Eueuh masalahnya hona tambah rupak malah mah. Tuh, mendingan ge malam Senin siap sajadah hamparkeun, cet. Urang langsung bebersih, cekelan tasbih, langsung diuk tungkul. Udang-udang subuh. Masya Allah. Saya urang gitu naon ngaranna laksanakeun ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komo nu geus kolot malayana lain lalaganca Kangjeng Nabi. Man ahya, saha jelema nu ngahirup-hirup, tafsiran ahya loba, bil amal sholih, di antarana ku amal soleh. Amal soleh maca Quran, maca sholawat, zikir, salat. Ngan ari salat raghaibah dilaksanakeun ba'da maghrib sampai isya 20 rakaat ulah, bid'ah sama kos kitu. Nah, atau ku pepencitan khusus dipencit jang malam bulan Rajab aya di Arab mah di ditu, ulah sarua bae. Kecuali awabin biasa atuh, eta mah masalah. Ngan ngahajakeun salat raghaib mah ulah, bid'ah kos kitu mah. Mun aya di lembur urang digenggeurekeun ulangan, urang mah ulah milu kos kitu lantaran aya khusus lamun urang ngaguguru tasawuf, guguru thariqah, aya khusus salat. Malam nisfu Saban aya salat khususiyat, malam hiji Rajab aya salat khusus. Ngan eta mah teu meunang dibejakeun, ieu mah keur dongeng bae. Urang mah can datang ka dinya, ulah milu, ulah bae geus, sebab urang mah kakarak ge ngalaksanakeun syariat. Syariat ngatur kos kitu teh bid'ah tuh ulah gitu nya. Geus beurangna urang puasa, peutingna urang hirup-hirup ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasana pohara jasa ganjaranana. Cek Kangjeng Nabi, faman shoma minhu yauman imanan wa ihtisaban Taujaba alaihi ridwanallahil akbar. Sajelema nu puasa sapoe bae iman wah ihtisab, percaya jeung karena Allah, ulah aya unsur-unsur nanaon, eta boga ganjaranana Allah ngamistikeun mere ridho ka eta jelema nu puasa. Jadi urang menang karidoan pak ieu, urang ngaji ge hayang menang ridho Allah, salat hayang menang ridho Allah, maca Quran hayang menang ridho Allah, sebab jelema nu menang ridho Allah sorga sakitu bae. Atuh lamun urang salat bae ge Allah teu ridhoan atuh ka neraka. Nu diteangan teh ridho Allah. Tah, puasa bulan Rajab sapoe Allah ridhoan jasa, mun paeh sorga eta. Poe eta tah poe Senin puasa Rajab paeh sorga. Terus mudah-mudahan bae lah. Ya cenah aing doakeun bae ku kiai. Ngadoakeun ge ridho. Nah, pada gedena ganjaranana sehingga urang misti menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Lamun puasa 2 poe, wa man shoma yaumaini, jelema puasa 2 poe dina bulan Rajab, Salasa berarti Senin jeung Salasa, la yasiful wasifuna min ahli samai wal ardi ma lahu indallah minal karam. Boga karomah jeung kemuliaan sehingga ahli langit jeung ahli bumi hese nyebutkeun anak mulia-muliana. Geus teu bisa dicaritakeun we jelema nu puasa bulan Rajab 2 poe, malaikat-malaikat geus hese nyipatanana, nyaritakeunana, nyebutkeunana ku mulia mulia. Nah, sehingga geus teu bisa nyebutkeun ku kumaha. Bau mun datang ka teu puasa keneh mah tolol eta mah. Itu geus dicaritakeun, dipropagandakeun ku Kanjeng Nabi seperti eta, urang masih keneh ngarokok keneh bae poe Salasa, tolol eta mah geus. Tolol we pokona mah geus. Geus lamun kapanggih ieu nya ku bapak-bapak ya Ki Haji nu sok ngaji ka dieu poe Salasa ngarokok, sebut haji tolol eta mah. Eh berak nyana nu nyebutkeun teu puasa deui. Sia ge tolol deui. Heuh atuh urang mah perkumpulan tolol bae geus. Tolol jeung tolol. Ini dipropagandakeun ku Kanjeng Nabi, urang awe kabita. Mantap dikitukeun ku Kangjeng Nabi lantaran nyahoeun di tahun 2010 mah jelema tak baroloon. Mun teu dibejakeun kos itu embung puasa. Geus dibejakeun ge henteu. Eta propaganda abeh urang kabita tarada tak nyai-nyayan jijak heuh nya tuh pan kitu. Gitu. DP na cuma 300.000 jam murahnya. Kreditor yang enak. Urang katarik pan eta lantaran asa kahontal. Ieu ge luar biasa ye. Jadi non gitu ngaranna ganjaranana. Tilu wa man shoma salasata ayyam, saha jelema nu puasa 3 poe ufiya min kulli bala'i dunya wa azabil akhirah wal junun wal juzam wal baras wa min fitnatid dajjal. Luar biasa. Saha jelema nu puasa Rajab 3 poe bakalna dileungitkeun balai dunia, siksa akhirat, moal dibere penyakit edan, moal dibere penyakit lepra, moal dibere penyakit lampang, moal dibere kakenaan ku fitnah dajjal. Berarti botol gede jasa ganjarana aman urang mun puasa 3 poe dina bulan Rajab, Senin, Salasa, Rebo, ngehenen karasa jero. Aya bae. Masya Allah. Tilu, opat, lima, genep. Pohara jasa ganjaranana. Katujuh. Di Kangjeng Nabi wa man shoma sab'ata ayyamin, jelema puasa 7 poe. Senin, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. 7 poe tak datang ka Minggu. Ieu kulikot alaihi sab'atu abwabi jahannam. Lawang jahannam anu 7 dikunci jang eta mah teu bisa asup. Kurang hayang ya asup tidak bisa. Misalnya nu puasa bulan Rajab 7 poe keukeuh hayang asup ka lawang neraka, cek malaikat tidak ada jalan bagimu. Wah, untuk masuk neraka. Jadi hese jasa tahu jadi dikunci atau digembok. Masya Allah, luar biasa. Geus teu kabita keneh bae ku puasa Rajab. Masya Allah, eta mah geus pamustungan jelema. Pamustungan. Faman shoma samaniyata ayyamin, saha jelema nu puasa 8 poe, futihat lahu samaniyatu abwabil jannah. Pintu surga nu 8 dibuka lebar-lebar. Eta geus dikiana ku widadari. Haji Pandi ka dieu. Haji, haji, haji ka dieu. Haji Ujang, haji, haji Ujang. Ayo ka dieu. Ieu cak widadari geus dibukakeun jang anjeun. Lantaran maneh baheula teu puasa 8 poe kan. Oh, ieu pintu surga geus lewat mana? Lewat mana? Ieu gerbang Citra, ieu gerbang BSD, ieu gerbang Puri. Silakan dek nu mana maneh. Tah urang geus boga kartuna. Asal asup tah dibikeun. Geus kartu Rajab asal dibikeun teh ka malaikat Ridwan. Kartu apa itu? Ini kartu Rajab ini mah ya, masuk. Geus sehat deui, geus sehat deui. Ya Allah ya Rabbi, berarti ieu urang puasa 8 poe ternyata meuli kartu jang asup ka sorga. Bebas. Jadi aya aya kartu bebas ge di ditu di sorga teh tah, aya kartu bebas. Di dulu ku ieu meunang asup ka mana bae. Masya Allah, 8 poe doang puasa cuma 8 poe urang asup sorga bebas. Masih kena teu hayang keneh mah goblok. Ya Allah ya Rabbi, geus kurang kumaha Kangjeng Nabi eta mere jalan ka sorga. Wa man shoma asharata ayyamin, saha jelema nu puasa 10 poe bulan Rajab, lam yas'al minallahi syai'an illa a'tahu iyyahu. Lamun puasa 10 poe mun menta moal diengkekeun ge bere langsung ku Allah. Urang puasa 10 poe bulan Rajab, ya Allah ya Rabbi majukeun ieu warung abdi asana moal kebel deui ge tah haju menang duit teh kajual warung. Hasil maksud tah eta 10 poe pokona barang petang naon bae. Nah, ieu kesempatan emas ya. Kesempatan emas besi teu kapanggih deui jeung bulan Rajab. Puasa 10 poe minta ngan minta na geus bae urang mau ulah jelas kira dunia. Loba ge bakal ditinggalkeun. Hiji minta dihampura dos eta bae. Kadua minta ilmu nu manfaat. Dibere ilmu atuh ku Allah teh geus ngeunaheun teh lamun urang geus dibere ilmu caang hate ku cacaang ilmu. Sebab al ilmu nurun. Ilmu teh cahaya, lir teh beda jeung cahaya. Nurullah wa nurullah la yuhda liman asa. Cahaya Allah ilmu moal dibikeun ka jelema nu sok nonton TV bae. Moal dibikeun ka jelema nu sok ngridit. Kiai teh kiai kamari mah keur ngridit, cerdas barang ngridit pohoan. Pohoan hukula ka jasa. Di wetan, di kulon, di kaler aya kiai nu tadina cerdas barang ngridit cupet hatena. Eta itu nurullah ilmu Allah cabut wae cek Allah teh goblok sia dititipan ilmu pake ngridit tolol cek Allah cabut. Cabut deui ku Gusti Allah cupet hatena. Coba ge kiai nu sok ngridit cek aing cupet-cupet. Cupet bae kajian ku kumaha. Salat teh ge moal khusyuk. Keureut ceuli anjing kajian ku kumaha. Ai aing meulah tuh. Eta dicabut cahaya Allah. Cabut naonan cek Allah tuh. Geus aya ilmu teu make ka ilmu aing. 10 poe moal pati-pati minta kecuali dibere ku Gusti Allah. Tah, nu hayang nyandung kesempatan. Kesempatan geus. Asana tak puasa 10 poe, urang ngadoa bae unggal peutingna ka Gusti Allah hayang nyandung ka 11 poena ujianana ditanya ku pamajikan. Saya ditanya bae pokona mah. Ai ka ditu mah nanya naon bae. Ya Allah ya Rabbi nya wa man shoma khamsata asharata yauman jelema nu puasa 15 poe ghafarallahu ta'ala dzunubahu ma taqaddama wa baddalahu bi sayyi'atihi hasanat. Man zada zada Allahu ajr. Puasa 15 poe Allah ngahampura kana sakabeh dosana. Muga tiheula tiheula dosa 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 hampura ku Gusti Allah. Digantian dosa nu kagorengan kagorengan ku kabagusan. Puasa 15 poe geus urang bersih sakumaha orok bae. Bersih atuh man zada zadallah ajr. Jelema nu nambahan puasa 16 poe tambahan deui, 17 tambahan deui, 18 tambahan deui. Ngan nu bagus nama puasa Rajab mah 27 poe ulah datang ka sabulan beusi tasabuh saliru jeung bulan Ramadan. Jadi 27 poe mun deuk leuwih lewatkeun 31, 32 atau terus ka ditu nyambung ke bulan Ramadan eueuh masalah. Sambungkeun jadi Rajab berat puasa bulan Syawal geus leutik awak. Itu teh Rajab coba puasa jadi geus kuru bulan jadi lebaran teh kuru. Tapi bukti puasa urang mah lain tambah kuru. Timbang memeh puasa aya 50 bulan Syawal aya 60. Lantaran bonteng suripan terus saya. Alabatan naon istiqomah jasa itu. Terus segala rupa geus urang mah puasa teh kos kitu we jangan pindah dahar doang. Tadina beurang jadi peuting. Malah tadina dua kali jadi tilu. Tilok di aya-aya atuh ku puasa mah di aya-aya. Oh masalah. Ya, penting mah orang niat ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Sebab memang orang mah puasa na puasa kitu, puasa syariat. Tuh kitu. Cek Kanjeng Nabi wa man shoma sabi'a wal isrin, jelema puasa 27 min Rajab di bulan Rajab, na ieu mah kutiba lahu siyamu sittina syahran. Ditulis ka eta jelema boga ganjaran puasa 60 bulan. Be, 60 bulan. Lamun satahun teh aya 12 bulan. Lari berarti sabaraha tahun dan 60 bagi 12 berapa? 5 tahunan. Jadi urang puasa 27 poe bulan Rajab sarua jeung puasa 5 tahun. Ya Allah, ya pohara jasanya. Iyalah urang babarengan puasa Senin urang ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah malam Senina terus jeung malam-malam biasana terus urang ramekeun ibadah ka Gusti menta ridona, terutama beurangna urang puasa. Geus cek kula mah aki-aki mah ya aki-aki nomor 50 60 geus kuari geus sapuan kamar. Pel sengitan terus amparkeun sajadah geus tasbih siapkeun bebeja ka pamajikan ieu kitu ye Pak bapak mah ieu sebulan Rajab mah ulah diganggu nya deuk puasa geus pokona mah segala nanaon deuk ditinggalkeun deuk puasa. Jadi geus asal tasubuh ieu ulah keluar ulah ieu keluar zohor zohor asup deui keluar asar asana menang 27 poe berubah kulitnya ge putih alabatan kotok lagi negeri aja. Tah eta nu bagus mah kos kitu. Ai geus kolot malah lelempangan jauh nu daek hayang kanu geulis atuh sanu daek omo teu gablek duit mah sanu daek atuh. Geus mending sadar diri bae babaturan geus ulah jeung parawan ulah jeung rangda ulah jeung manusa maningan ge ngadeketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Geus menang 27 poe puasa ngadoa ka Allah Gusti pun kira-kira ieu abdi geus bersih jasa dosa geus maningan paehan bae Gusti. Geus teu kuat hirup di dunia kunaon emang hutang pada jasa. Malaikat kok kitu tah orang puasa ge nyilih bumi. Ya Allah ya Rabbi itunya. Jadi gede jasa ganjaran puasa dina bulan Rajab. Tekadkeun di jero hate, yakinkeun ngazam pinuh keyakinan abdi Gusti saat tos terang ganjaran-ganjaran ibadah puasa di bulan Rajab ternyata gede jasa lewat pengajian asli na ti Kangjeng Nabi. Abdi percaya ka Kangjeng Nabi, abdi bade puasa sakumaha nu dijelaskeun dina pengajian 27 poe kitu tekad tuh. Tuh kiai cenah hayang ngan kerja berat pan abdi mah di pabrik manggut teu kudu 27 23 bae. Tuh abdi mah baru-baru 23 cenah kiai nyupir abdi mah ka Surabaya ka mana alah 15 poe bae. Boro-boro 15 atuh abdi mah Gusti ya atuh ngaranna ge ngawarung ieu ka pasar teh jeung sajaman 7 7 poe. Boro-boro 7 Gusti atuh lain teu hayang jeung lain teu nyaongan kondisina di imah ge lamun teh mah henteu digawe atuh pikumaha. Nawar keneh tilu ge boro-boro Gusti lain teu hayang jeung lain teu kuat ngan ieu kumaha situasi. Bu lain teu hayang Gusti puasa teh sapoe ge hese jasa nyelangkeun jang sampai gantung abang. Kos kitu teu bisa sapoe-sapoe acan oh budak seumur hirup dibere kanikmatan sehat, dibere jagjag, dibere jang dahar nginum. Masya Allah teu kuat sampai puasa kamalinaan. Kamalinaan jasa geus azamkeun di jero teh 27. Ai praktek barang muridna mah ieu murid puasa barang neuleuk kiai di lembur. Si kiai teu puasa ja. Bang kiai sih bulan Rajab teu puasa, ustad teu puasa. Ah, ulah nuturkeun ustad. Tong ustad kredit ka jeung kumaha kos kitu mah. Ulah sama ustad tinggal ustad ah, ustad teh teu puasa mah nya aing puasa ulah kitu. Aing mah lain ustad puasa, ustad ba ustad ge teu puasa berarti hebatan aing ka jeung kumaha gitu. Ngan ulah haju ngahina ka ustad. Ustad ustad tidak puasa, ulah gitu. Di situ cuek-cuek bae urang-urang nyana-nyana. Insyaallah, masyaallah dicaritakeun ti Ki Sauban annahu qala Ciki Sauban kuna ma'an Nabi alaihi salatu wassalam kaula babarengan jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Dongeng sahabat mah babarengan teh jeung Kangjeng, dongeng tabiin mah babarengan teh jeung sahabat hararanyeut. Dongengna atba tabi'in mah babarengan teh jeung tabi'in. Anu bakal nerus babarengan eta teh di dunia tepi ka akhirat. Di zaman Syekh Abdul Qadir mameureun babarengan teh jeung Syekh Abdul Qadir, di Imam Syafi'i, bala Khulafaur Rasyidin kitu kan. Kamari ieu di zaman gitu Syekh Maulana Hasanuddin babarengan jeung Syekh Maulana Hasanuddin. Kitu bae terus eta teh babaturan kitu bakal terus datang ka akhirat. Tah, kuari urang teh babaturan teh jeung camat, jeung lurah, jeung bupati. Oh masalah. Di dunia mah, di akhirat mah bermasalah. Bermasalah kiai we nya babarengan jeung bupati. Teu bagus atuh kiai kos kitu. Kiai mah ngadoakeun ka bupati, mudah-mudahan bupati gubernur bisa ngalaksanakeun tugasna kalawan sajujur-jujurna jeung saadil-adilna. Doakeun lantaran eta pamimpin urang, haju ulah menta buruh tina doa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abdi mah tos ngadoakeun tuh berarti. Aja naon? Ngajual doa tolol tak kiai. Goblok tong mah kiai kos kitu. Kita ditolol-tolol ya tetep bae ka ditu deui ka ditu deui. Masya Allah, doakeun tengah peuting ku urang, Masya Allah ieu nagara mun eueuh nu mimpin RT, lurah, camat betapa bahaya. Mun eueuh presidenan ti kumahaeun Gusti, alhamdulillah aya nu daraek jadi pamimpin. Abdi ngadoa ka Gusti, mudah-mudahan para pemimpin ieu dibere jujur, lurus, adil seadil-adilna sehingga bisa mimpin bangsa jeung negara kalawan sakumaha mistina. Geus doa tengah peuting ka Gusti Allah. Ieu mah tilok tah kajen kukumaha ge nu sok dibere duit mah. Tilok kancak aing tilok-tilok. Aya ge ngadoa, wow, lamun di hadiran. Geus teu kudu make bahasa Arab ngadoana ge bahasa urang bae, beusi teu kaartieun kan ku bupati ku gubernur. Mudah-mudahan, amin, mudah-mudahan, amin. Provinsi urang, amin. Mah teh beres bae. Ipis amat. Jual doa. Nyawa aing ka kiai na teh. Mana ieu dongeng? Jadi lain urang ekstrim ke pemerintah, lain. Urang mah teu boga ijazah sapira, tadi dage masa. Tadina boga na ge ijazah, datang ke SMA baheula lah dipaksakeun nyogok saeutik baheula. Geus teu bener, teu kudu babarengan jeung nyana jeung nyana deui. Ngan lain haju urang ekstrim tetep doakeun. Tuh Allah Maha uning. Mantar ka kula mah pejabat balager bae. Ngan teu mara duit. Balager sebab kula ada sok doakeun nyambung. Itu dah pejabat anu teu bager ka kula aja bager kan. Bager. Bener sebab kula ngadoa nyambung jeung doa-doana. Ngan lamun dia undang ka ditu embung. Embung beusi dibere duit. Sakitu dong faktorna anu mantak embung diondang ka pendopo beusi dibere duit. Tah duit eta teh ngahalangan ngeunah-ngeunahna salat. Sakitu doang kula pernah dibere aju salat teu husu. Emang tadi ge teu husu ieu. Aduh. Kisah oban babarengan jeung Kangjeng Nabi. Cak kisah oban pamarorna bi makbaratin. Lewat ka kuburan. Fawaqafa alaihi salatu wassalam. Kangjeng Nabi cicing bepas kuburan teh. Lain sacicing-cicingna fabaka bukaan sadidan. Nangis Kangjeng Nabi cirambay. Masya Allah. Geus beres nangis Kangjeng Nabi sumada Allah ngadoa Kangjeng Nabi ka Gusti Allah di luhur kuburan. Beres faqultu lahu. Cek kuring ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah lima bakaita ya Rasulullah. Kunaon nangis Kangjeng Rasul? Abdi mah teu hayang ceurik kunaon. Kok Gusti mah ceurik? Faqala saur Kangjeng ya Sauban, ya Sauban haula'i yu'adzabuna fi kuburihim. Ya ahli-ahli kubur nu kaliwatan ku urang ieu teh keur disiksa. Masyaallah. Apaleun Kangjeng Nabi? Boro-boro sagede saagung Kangjeng Nabi. Waliullah ge aya nu dibukakeun Hijab mah dikasapkeun ku Gusti Allah apa? Komo atuh ieu mah jungjunan. Cek Kanjeng Nabi ya sauban haula yu'adzabuna fi kuburihim ta ieu kabeh nu aya di dieu keur disiksa deuk kumaha teh cerikna. Numanca kuring terus wada'u lahum ngadoakeun ka Gusti Allah jang ieu ahli kubur supaya diringankeun. Akhirna fa khafafallahu anhum al-azab. Alhamdulillah ku doa kuring diringankeun siksana set set set. Tan mantap kuring terus eureun cerikna lantaran alhamdulillah doa diijabah ku Allah. Reda siksaan. Summa qala alaihi salatu wassalam saur Kangjeng ya Sauban, ya law shama haula'i yauman min Rajab wa manamu minhu lailatan ma uzibu fi qulubihim fi kuburihim. Lamun bae ieu jelema nu aya di kuburan-kuburan ieu puasa di bulan Rajab sapoe bae wa manamu minhu lailatan teu sare sapeut bae di jero bulan Rajab nu mana bae tamata teu sare ibadah ka Allah ma uzibu fi kuburihim moal disariksa ieu jelema. Petakan puasa Rajab cek Kanjeng mun puasa sapoe bae bulan Rajab peutingna sapoe bae teu sare ieu moal datang ka disiksa popoharaan kieu. Ya Allah. Fakultu cek sim kuring ya Rasulullah asaumu yaumin wa qiyamu lailatin minhum ya mu'adzabal qabri. Ai kitu puasa sapoe jeung teu sare sapeuting eta bisa ngahalangan siksa kubur. Saur Kanjeng ya Sauban wallazi ba'asani bil haqqi nabiyyan, demi zat nu geus utus ka kaula jadi nabi, ma min muslimin wa muslimatin yasumu yauman wa yaqumu lailatan min Rajab yuridu bihi wajhallah illa kataballahu lahu ibadatan sanati shoma naharaha wa qama layaliha. Sahabat jelema muslim lalaki atawa awewe puasa sapoe beuting teu sare sapoe atau qiyamul lail sare sakedeung terus salat bae saputing datang ka subuh di bulan Rajab yuridu bihi wajhallah ngaharepkeun hayang ridho Allah teu pati-pati kos kitu kecuali Allah nuliskeun ka eta jelema nu boga amal seperti eta dituliskeun ibadah sarake sarua jeung ibadah sataun soma naharoha wa qoma layaliha nu sataun eta teh beurangna pake puasa peutingna pake tahajud bae tah puasa sapoe doang bulan Rajab peutingna sapeuting doang pake ibadah ka Gusti Allah eta sarua jeung sataun beurangna puasa peutingna tahajud bae. Geus bae urang mah geus malaman pertama bae lah. Malaman pertama poe Senin tah peutingna urang ulah sare ibadah ka Gusti Allah, beurangna puasa ka dituna geus teu kudu puasa teu kudu tahajud. Sebab geus sarua jeung satauneun. Bejakeun ka Gusti, Gusti tah abdi geus tah beurang sapoe tadi puasa, peuting tadi teu sare geus abdi mah ka ditu moal puasa-puasa sudah. Ieu sataun ieu tah cukup ku sapoe. Cek malaikat tolol teh budak. Nya keur nyaritakeun gedena ganjaran. Jadi komo lamun dua peuting, komo mun tilu peuting, cacakan sapoe ge sakitu. Nah ieu lah urang percayakeun, yakinkeun ka ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang babarengan mudah-mudahan dibere kekuatan ku Gusti Allah, dibere katentreman ku Gusti Allah, dibere kajembaran hati ku Gusti Allah, sehingga orang bisa ngalaksanakan ibadah ka Gusti Allah, terutama duku urang bakal dihadapi bulan Rajab puasa dina jero bulan Rajab. Amin ya robbal.